ayatna bulan Rajab teh moal lepas tina lamun bahasa ayeuna mah ulang tahunna salat. Maka anu dibahas kusim kuri moal jauh-jauh diwati ngabahas salat. Sok sanaos salat tiap dinten kurang dilakukeun, tiap dinten dilaksanakeun. Tapi salat urang belum tentu cumpon syarat jeung rukunna anu sampurna, bahkan komo jauh nepikakeun salat urang nepi kakeun khusyuk. Maka kualana sakitu kungalangkungan ayeuna urang ngagungkeun kana bulan Rajab aya ngagungkeun ngorbankeun tanahna emutana pemikiranana hartana hadirna kaya tempat gaya sanes urang sadayana harapan ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ibadah urang anu dilakukeun ku urang tiap dinten anu dinamian ibadah salat masih diterima salat urang, masih tambah kahusuan dina ibadah salat urang ku ngalangkungan bulan Rajab. Dijelaskeun ku musannif dina kitab-kitab fikih, timimiti kitab Sapinah, kitab Takrib, Fathul Qorib At-Tanafi Bajuri, dugikakeun kitab I'anatul Talibin, Fathul Wahhab, bahkan dina kitab Ihya, bahkan dina kitab Jamul Jawami diterangkeun bab masalah salat. Anu mana ieu salat teh hukumna wajib. Nu sahinggakeun pikeun ngabedakeun mana muslim, mana kafir itu ku salat. Jadi ciri jalma nu iman ka Allah teh salat. Nu sahinggakeun urusan naon oge lamun hayang beres ku salat. Tong boroni urusan awak urang nu leutik nu pribadi, urusan alam oge urang hayang hujan aya nu dinamian salat istisqa. Itu ku ayana salat. Urusan urang hayang beres nah urusan dunia atawa urusan akhirat eueuh deui solusi anu paling tepat iwati ku ngalaksanakeun naon salat. Anu asalna salat teh 50 salatan. Ngan kulantaran ningal situasi kondisi kanyaah Rasul kanu janten umatna tina 50 salatan jadi 5 waktu salat anu jumlahna 17 rakaat. Dugikakeun Rasul wa uihna atas perintah Nabi Musa alaihi salam, wa uihna Rasul dugikakeun ceuk sapalina kaum 8 kali. Anu mana wahya afdalul ibadah, pangutamina ibadah di antara pirang-pirang ibadah anu bangsa badaniyah itu adalah salat. Ranking kahiji ibadah salat. Ranking kedua ibadah puasa. Ranking katilu ibadah haji. Ranking kaopat ibadah zakat. Bahkan pawaduha afdalul qurun wa nafluha afdalun nawafil. Lamun dina ningali segi fardu pangutamina fardu eueuh deui iwati ibadah salat. Lamun ningali segi sunat eueuh deui sunat anu paling utama di antara pirang-pirang pasunatan anu disunahkeun ku Rasul iwati ibadah salat nu dinamian salat sunat. Terus salat naon wae anu paling unggul lamun dirankingkeun ieu teh nya, lamun dirankingkeun afdhalus shalawat salatul Jumat. Pangutamina salat teh salat Jumat. Jadi sok sanaos samingon sakali salat. Kadua summa aswa. Kadua pangutamina
ranking kahiji poe Jumat. Ranking kedua salat asar dina poe Jumat. Ranking katilu summa subiha salat subuh dina poe Jumat. Ranking kaopat salat subuh dina salianti poe Jumat. Ranking kalima salat isya. Ranking kagenap salat duhur. Ranking katujuh salat maghrib. Kapaham teu? Ranking kahiji salat Jumat, pangunggulna nomor kahiji salat Jumat. Kadua salat asar dina poe Jumat. Katilu salat subuh dina poe Jumat. Ranking kaopat salat subuh dina salianti poe Jumat. Ranking kalima salat isya. Ranking kagenap salat duhur. Ranking katujuh salat maghrib. Mata tong aneh waktu maghrib masuk rada rempeg berjamaah teh dapan nyalsena ya waktu ampi nupang beratna salat naon kira-kira subuh jeung asar jeung isya jeung maghrib kabeh berat namanya. Bahkan ciri jalma munafik mah gampang. Lamun urang hayang apa ieu teh jalmi munafik atawa lain tinggalna salatna. Terutama salat isya jeung subuh. Asqalus salat alal munafiqina salatul isya wa subhi. Pangberatna salat pikeun jalmi anu munafik salat isya jeung salat subuh. Jadi lamun jelema hese salat isya kewe salat isya kagok persib. Diakhirkeun. Kewe dihijikeun jeung naon? Tahajud alasan. Kewe jeung subuh da aya keneh waktu jam 4 oge meme subuh eta alasan leuwih kuat. Ciri munafik begitu diakhirkeun salat isya. Walaupun aya istilah keterangan fikih wa yundamu takhiru salat isya. Disunatkeun ngakhirkeun salat isya, disunatkeun sote ngakhirkeun salat isya lamun kudu diakhirkeun arek berjamaah. Ari kira-kira moal berjamaah mah diakhirkeun. Ciri munafik. Kadua, ciri munafik teh di mana-mana jalma ayeuna hese ngalaksanakeun salat subuh. Patak tong ngaku hijrah lamun salat subuh masih kaburangan. Eta salat anu ibadah anu bangsa dohir. Teras aya deui ibadah anu bangsa batin. Naon ibadah anu bangsa batin? Sapertoskeun ayana tafakur. Eta ibadah anu bangsa batin. Salat ibadah anu bangsa dohir, tafakur ibadah anu bangsa batin. Salajengna ari ibadah salat pikeun umat kapungkur kumaha? Bentan-bentan umat kapungkur mah sapertoskeun ayana salat duhur eta teh dilakukeun ku Nabi Ibrahim ngan bentan dina bilangan rakaatna jeung bentan dina ayeuna lami jeung sakedapna nangtung ruku sujudna. Contoh Nabi Ibrahim ibadah salatna teh duhur hungkul ngan peda sakali salatna lila nangtungna teh nepikakeun aya nu sajam aya nu 2 jam ngan nangtungna salawasna. Eta sapertoskeun syariat Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ibadah salat teh nangtung we. Aya deui salat asar sapertoskeun salat Nabi Yunus. Nabi Yunus mah salatna teh salat asar hungkul ibadah salatna teh. Bahkan cek sapalikil mah Nabi Uzair. Aya deui salat maghrib. Ari salat maghrib mah tangtu dilakukeunana teh khusus ku Nabi Daud. Nabi Daud mah maghrib we salatna teh. Aya deui cek sapalikil mah bahkan ku Nabi Isa. Salat naon teh? Salat maghrib. Ari salat isya eta teh khusus pikeun Nabi Musa alaihi salam. Benten sareng umat Kangjeng Nabi. Ari umat Kangjeng Nabi mah
duhur, asar, maghrib, isya, sareng subuh aya kabeh dikumpulkan ke umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah keistimewaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuluy naon cenah ari salat? Lamun cek bahasa sorok atanapi ilmu nahu matina silah hartosna salat teh nepungkeun. Jadi lamun urang teh salat sarua teh tepung. Lamun HP mah teu aya kuotaan. Urang gaduh HP teu aya kuotaan. Cing eta HP guna teu. Paranti maledog kucing paling oge. Da teu aya naonan kuotaan. Jadi lamun jelema teu salat teu tepung jeung Allah. Seolah-olah teu tepung jeung Allah. Geus we pantakaburna jalma mun sujud ka saha? Ka Allah. Itu secara labdi. Bahkan aya ditaripan salat teh ceuk musonni aya bahasa ad-du'a. Hiji salat kadar ngadoa. Jadi keur salat teh urang teh seolah-olah ngadoa. Sapertoskeun kisah Nabi Zakaria alaihissalam. Ketika Nabi Zakaria nyuhunkeun ka Allah, maka solusina Nabi Zakaria langsung salat. Karek ge nangtung can ruku can sujud, Nabi Zakaria doa nang dijabah ku Allah. Matak dina salat pantes dina bacaana Rabbighfirli, gitu kan? Warhamni, mimiti menta hampura, tungtungna menta hampura, tengah-tengahna menta rizki. Luar biasa. Bahkan dina Fatihah oge iyyakana budu wa iyyakana nasta'in. Eta teh urang keur mukalamah jeung Allah, nandakeun urang butuh na ka saha? Ka Allah. Itu dina ayana dina naon? Dina salat. Mata lamun jelema geus bener salatna, bener akhlakna. Lamun jelema goreng akhlakna, can bener eta teh salatna. Jadi gampang. Pikeun meunteun salat teh jelema mah tingali we akhlak keseharianna. Lamun akhlak keseharianna alus, salatna geus alus. Itu diukur ku salat. Tak pantes ibadah salat pangutamana ibadah. Kadua, aya salat ceuk istilah nyaeta aqwalun, pirang-pirang ucapan. Dina salat aya ucapan mana? Usolli fardhu subhi, usolli fardhu duhri, usolli fardhu isya'i. Itu ucapan. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Tuluy maca Fatihah, tuluy maca surah, tuluy ruku, tuluy sujud. Itu pirang-pirang naon? Ucapan. Tuluy dina bacaan ketika urang ngalaksanakeun salat, kade ulah ngahareos. Sabab bisa teusa, sabab syaratna bacaan dina salat bahasana ge aqwal. Ari bahasa aqwal berarti ucapan. Sementara ari ucapan berarti kedah kakuping ku nyalira. Ulah tarik deui, ulah laun deui. Komo hareosan mah bisa teu sah ta salatna sabab teu asup kana aqwal ucapan. Kumaha atuh carana? Kakuping cukup ku cepil nyalira. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Eta aqwal kakara. Lamun Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Teu sah eta. Sabab teu kasebut aqwal hareos eta mah. Kadituna teu jelas. Kadua wa af'alun. Dina salat aya bahasa af'alun, pirang-pirang padamelan. Berarti aya ngangkatkeun dua panangan. Batasan ngangkatkeun dua panangan biasa dua. Hiji biasa angkat panangan teh handapkeun cepil ieu jempol urang teh. Dua biasa lempengan tatak. Tuluy ieu ramo urang ketika urang ngangkatkeun takbir teu kenging dilebarkeun teuing. Atanapi teu kenging dirapatkeun. Tapi sedeng saukuran raosna pandangan urang dibukakeun. Raosna ramona pandangan urang dibukakeun. Jadi ulah dilebarkeun teuing, ulah dikrapkeun teuing, saraosna pandangan urang kumaha? Dibukakeun. Dina ramo.
tuluy diangkatkeun pandangan urang tiasa lempengan cepil Allahu Akbar, tiasa deui lempengan tak. Itu af'al pada melan dina takbir. Encan ke niat dina hate ketika takbir bari ngucapkeun naon? Niat menurut Imam Syafi'i. Walaupun aya imam anu sanes sapertoskeun Imam Malik jeung Imam Abu Hanifah ketika urang ti imah niat salat oge ketika asup ka masjid kari takbir ge jadi dan geus niat cenah ti mana? Ti imah. Eta mah madhab anu sanes, tapi cik Imam Syafi'i mah aya niat ketika urang ngucapkeun naon? Takbir. Teu meunang ayeuna urang takbir leuwih teuing tina naon? Batasan cepil atanapi batasan tak. Berarti aya af'al. Tuluy aya ruku diantalkeun ayeuna panangan urang nu kenca jeung katuhur kana palebahan tuhur. Tuluy aya sujud kade ketika urang sujud kudu diangkat kopeah urang ulah sampaikakeun kopeah urang kasujudan teu sah salat urang. Atanapi di tempat sujud aya kokotor urang disujudan lapal kokotor teh tuluy urang sujud deui teh diusap heula teu sah sujud urang sabab salat dina anggahota sujud kudu maksupatan kudu terbuka anggahota sujud anu palabahan tarang. Benten sareng panangan jeung sampean eta mah teu naon salat make sarung tangan oge sabab teu disyaratkeun maksupatan. Aqwalun wa af'alun. Ya, aqwalun wa af'alun tuluy dina af'al kade ulah poho tumanina. Muftatahatun bi takbir anu dimimitian ku takbiratul ihram. Kunaon salat make dimimitian ku takbiratul ihram supaya ngabukti urang teh makhluk lemah nu miskin hayang beunghar nu gering hayang sehat nu lemah hayang kuat maka ucapkeun ketika urang takbir salat Allahu Akbar yakinkeun kana agung jeung akbarna Allah kawasa nyagirkeun nu gering Allah kawasa ngabeungharkeun nu miskin Allah kawasa ngagagahkeun anu kuat yakin ku takbirna Allah sukses ta jelema hirup di alam duniana lamun takbir ketika ngucapkeun Allahu Akbar yakin kana akbarna Allah kunaon urang kahayang can dicumponan meureun urang ketika takbir ngan saukur lisan hungkul anu ngucapkeun Allahu Akbar sementara hate can yakin kana akbarna Allah bahkan terkadang urang masih keneh yakin kana kemampuan makhluk teu yakin kana kemampuan Gusti Allah. Salajengna wa muhtatamatun bitaslim ditungtungan ku awe salam beres salat. Nah, tuluy dina ibadah salat para ibu para bapak sadayana anu kudu diperhatikeun ku urang dina ibadah salat teh terutama dina bacaan Fatihah. Sabab lamun dina bacaan Fatihah teu bener makhrajna ngunikeun Fatihah sapertoskeun ba sin mim teu leres ngunikeunana maka bisa teu sah salatna. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Pikeun jalma anu mampu maca Fatihah. Kumaha lamun teu mampu maca Fatihah? Maka biasa digantian ku 7 ayat tina Al-Quran. Boro-boro 7 ayat tina Al-Quran Fatihah ge teu apal. Biasa digantian ku dikir. Teu apal dikir, biasa digantian ku nangtung saukuran maca naon. Fatihah kira-kira maca Fatihah sabaraha detik nangtung we. Itu bakat ku naon? Wajibna salat pikeun jalma anu can mampu babacaan dina naon? Dina salat. Bahkan lamun jalma teu mampu salat bari nangtung bisa bari naon? Diuk. Teu mampu bari diuk bisa bari nyangigir. Teu mampu bari nyangigir biasa bari nangkara. Teu mampu bari nangkara biasa ku isalah kicep panon. Teu mampu isalah ku kicep panon dan geus geuring maka dina hate masih keneh aya inget hate ngaberjalankeun hate teh sakabeh rukun salat. Teu mampu geus aya perasaan mau teh berarti disolatan kita mah.
Lamun geus teu bisa ngaberjalankeun sakabeh rukun ibadah salat. Ngan catetan ketika urang ayeuna salat bari naon? Diuk atanapi nangkarak atanapi nyangigir, lamun mampu sujud heula. Kajaba lamun teu mampu ngalaksanakeun ibadah kalebas sujudna. Salajengna dina ibadah salat para ibu para bapak sadayana aya syarat jeung kewajiban. Hiji kudu Islam. Lamun cek hukum dunia, lamun jalma kafir salat sah teu? Henteu, cek hukum dunia mah sabab kudu syahadat heula. Beda jeung hukum akhirat. Ari cek hukum akhirat mah sok sanajan statusna jalma kafir wajib ka salat. Sabab jalma kafir disiksa ku Allah di akhirat lain ku pedah iman, tapi ku pedah ninggal salat puasa zakat oge. Mata cek hukum dunia mah tetap kudu syahadat heula. Tuluy wajib urang ngodoan salat pikeun terutama anu murtad. Sabab pikeun anu murtad henteu aya rusuh. Sabab la rusota lima litana til maksiat, latunatun lil maksiat. Teu aya rusuh dicantelkeun kana maksiat seperti mana? Jalma anu murtad. Lamun hiji jelema Islam tuluy murtad, salama murtad da ayeuna sataun, maka wajib ngodoan salatna sataun lamun asup Islam deui. Eta jalma anu murtad anu kaluar tina agama Islam. Tuluy dina wajibna qada ditafsirkeun. Lamun urang tinggalna salat ku pedah kasarean atanapi ku pedah poho, maka cara ngodoana sunat digancangkeun. Ngalamun urang ninggalkeun salatna ngahaja, maka cara ngodoana wajib eta mah digancangkeun. Nu sainggakeun lamun aya jelema teu daek salat, tuluy geus dititah ku urang salat, tuluy manehanana ingkar kana wajibna salat, maka eta jelema teh murtad. Nu sainggakeun lamun maot teu kudu dikubur dibarengkeun jeung jalma muslim, bahkan meunang dipicen ka mana? Ka laut atanapi ka jarian. Lamun jelema ingkar kana wajibna naon? Salat. Nu sainggakeun cek sapalina ulama, lamun hiji jelema geus dititah salat tuluy teu daek salat, meunang cenah diteug-teug tiang kopeana ge. Teu kudu dipenjara cek asal pokok mah. Itu nya ngan jigana teh tetep we cek hukum naon mah negara mah bakal dikumaha dipenjara. Cek hukum Islam mah jelema teu daek salat, geus dititah salat teu daek salat, geus dapat pedog kade ku urang teh naonna sirahna nepikakeun pae, teu kudu dikisos eta jelema jeung teu kudu dipenjara cek agama. Tapi tetap cek negara mah wajib dikumaha pasti bakal dipenjara gitu nya. Salajengna ari salat anu dilakukeun ku urang tiap hari teh sabarakaat? Sabarakaat jumlahna 17 rakaat. Salat anu dilakukeun ku urang sadayana tiap dinten sapoe sapeuting teh 17 rakaat. Tina salat anu 17 rakaat kumaha lamun teh mah kaselang pikeun pameget mah aya salat Jumat. Kan salat Jumat sabarakaat? 2 rakaat. Da 2 rakaat deui digantian ku naon? Ku khutbah. Berarti sapoe sapeuting salian ti poe Jumat salat anu dilakukeun ku urang teh jumlahna sabaraha? 17 rakaat. Salian ti poe Jumat. Lamun poe Jumat mah sapoe sapeuting salat anu dilakukeun ku urang teh pikeun pamegetna sabarakaat? 15 rakaat. Kumaha salat bilangan pikeun jalma anu sapar bari di kosor? Tina 17 rakaat salat anu meunang di kosor salat naon wae? Duhur, jeung asar, jeung isya.
maghrib jeung subuh mah teu bisa dikumaha, teu bisa dikosor, teu bisa maghrib jadi 1,5, tawa subuh jadi 1 rakaat. Berarti lamun tina ayeuna 17 rakaat dicandak duhur 2 tinggal sabaraha 15, dicandak ayeuna asar 2 tinggal sabaraha 13, dicandak isya 2 tinggal sabaraha 11. Berarti sholat wajib pikeun jalma anu lumaku abari dikosor wajib nanti sabaraha 11 rakaat. Tuluy tina sholat urang sapoe sapeuting sholat anu dilakukeun ku urang teh lamun dina ngucapkeun ayeuna dina wa qaulu arbaun wa salasuna sajdatan ci sabaraha kali sujud. Urang sapoe sapeuting salate 17 rakaat ci sabaraha kali sujud nu fardu ieu mah salian ti salat awabin witir 2 tahajud sabaraha kali sujud, sabaraha kali 34 kali sujud. Berarti urang teh nya sapoe sapeuting salian ti ayeuna salat sunat jeung salian ti salat Jumat jeung salian ti salat anu qosor sapoe sapeuting urang sujud teh 34 kali sujud. Tuluy tina sapoe sapeuting urang ngalaksanakeun takbir salian ti sunat salat fardu hungkul ieu mah ngitungna nya sabaraha kali takbir, sabaraha kali 84 kali takbir. Pak, hartos teh Pak. Jadi urang teh salat kudu apal bilangan sujud sabaraha kali sampai sapeuting tuh. Takbir sabaraha kali. Sabaraha kali tadi teh? Sujud sabaraha kali? 34 kali sujud. Takbir sabaraha kali? 84 kali sujud. Tuluy tina sapoe sapeuting anu 17 rakaat sabaraha kali urang maca salam? Aya nu ngitung, pangitungkeun wae 10 kali maca salam. Tuluy ketika urang salat osok maca tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal adimi wa bihamdihi, anu mana tasbih teh standar nyaeta nu 3 kali. Da meunang tasbih urang maca tasbih rek 7 kali, rek 5 kali, rek 8 kali, rek 13 kali asal bilangan ganjil meunang. Ngan jigana lamun imaman tasbih namin tong boroning ayeuna nu 13 ya nu 8 we apa nu 5 asal lila cenah imaman teh ci sabaraha kali nu standar nu 3 we. Tina sapoe sapeuting maca tasbihna 150 kan dihitung teh. Oh berarti nandakeun para bapak para ibu sadayana urang ngalaksanakeun salat teh can bener. Da geuning bilangan oge teu kaperhatikeun ku urang. Da biasana pagawean anu teu bener mah biasana pagawean anu teu diperhatikeun. Terus teh sementara hari ibadah salat teh tihan. Contoh simkuring ayeuna ngeupel naon? Ngeupel naon ieu? Gelas. Aya naonan? Inum heula naonna? Ngeupel gelas ku 5 ramo kakeupel teu? Kakeupel. Urang teh da maklum lain jelema boga can nasib jeung nisab teu mampu ibadah haji. Contoh jempol dianggap haji teu mampu haji kakeupel keneh. Kakeupel. Urang teh teu mampu puasa dan geus kolot kan cek pikih oge meunang nu geus kolot komo geus pikun mah teu ngalakukeun ibadah puasa bahkan wajib ya. Contoh curug dianggap puasa kakeupel keneh teh gelas kakeupel. Urang teh teu mampu zakat boro-boro zakat urang ge bereun teu boga harta rek zakat harta atanapi zakat
ingon-ingon atau zakat tijaroh, contoh jajangkung dianggap zakat teu mampu zakat kakeubeul keneh teu kakeubeul. Tapi lamun urang ayeuna henteu mampu syahadat jeung teu mampu salat, ci ieu gelas bakal kakeubeul moal syahadat hungkul moal salat hungkul moal. Oh berarti kuncina kasalamatan teh moal murad kana seuneu neraka sapertoskeun moal muradna ieu gelas di mana-mana minimal salat urang jeung syahadat urang bener. Ci aya sabaraha huruf kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Apal teu? Teu apa. Aya 12 huruf. Mata aya istilah cilaka 12 salamat 12. Hatos cilaka 12 salamat 12 tidinya. Jadi hayang salamat 12 pahami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mata pantes loba jalma anu osok naon salat. Tapi ternyata salatna ngan saukur ngalaksanakeun lain ngadegkeun. Sementara bahasa Al-Quran aqimus sholat, bahasa hadis wa iqamus sholat. Ari bahasa iqam jeung aqimu itu bahasana hartosna ngadegkeun nya, lain ngalaksanakeun hukum tapi ngadegkeun. Ari bahasa ngadegkeun berarti lain saukur tumpuan kewajiban merhatikeun sebelum urang sholat syarat jeung rukunna. Timimiti pakaiana, tempatna, oratna, bacaana, wuduna itu kudu dikumaha diperhatikeun. Mata pantes pawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Cilaka jalma anu osok naon salat, anu osok salat cilaka komo antara naon tara salat. Anu salat nu kumaha jalma anu cilaka teh anu sahur. Nu kumaha anu sahur osok salatna nama ngan salat duhur deket ka asar, salat asar deket ka magrib. Walaupun cek pikir beunang kieu urang arek salat duhur karek Allahu Akbar datang adan asar ci eta salat duhur jadi kodo atanapi ada kodo atanapi ada kene dah sabab menang waktu dur walaupun can menang sarokat ngan kaburu naon takbir. Ketika orang takbir Allahu Akbar di masjid eta aya nu adan asar pada orang salat naon dur salat dur eta tuluykeun lain jadi kodok tuluykeun jadi ada walaupun cek pikir menang kitu ngan pedah eta salat teh sahun diakhirkeun naonna salatna nu sainggakeun jalmi anu ngalaksanakeun salatna anu sahun mangka mantahawa nabi salat aqobahullahu ta'ala bi khamsa asyarata uqubah. Jalmi anu ngalumayankeun kana salat anu ngagampangkeun kana salat ewe salat mah nomor 2 ieu bener dina rukun Islam nomor sabaraha nomor 2. Maka eta pikeun jalma anu kitu bakal diberena ku Allah 15 siksaan. Ieu karek ibadah salatnya 15 siksaan pikeun jalma anu karek ngagampangkeun kana salat. Ieu jalma anu osok salat tapi sok digampangkeun, dilumayankeun. Komo meureun anu tara naon mah salat mah sitatun minha fid dunya. Siksaana genap siksaan di dunia. Bayangkeun genap siksaan di dunia. Wasalah satun indal maut, 3 siksaan ketika naon maut. Wasalah satun indah khurujihi minal qabri, 3 siksaan ketika keluar di jero kubur. Salajengna pa amma sitatu anapun anu genap bakal diberi siksaan jalma anu ngagampangkeun kana salat diberi siksaan di dunia. Pal ula yang binazillahil barakata min umrihi. Hiji siksaan ti Allah pikeun jalma anu ngagampangkeun kana salat teh
dicabut barokah umurna. Nu kumaha ari dicabut barokah umur? Panjang umurna nama, bahkan nepikakeun kolot. Tapi panjangna umur lolobana lain dipake ibadah, justru lolobana dipake maksiat. Eta dicabut barokah naon? Umur. Sehat awak mah ku Allah teu dibere sehat, tapi hoream ibadah itu dicabut kabarokahan umur. Gara-gara tina naon Allah nyabut barokahna tina umur? Sabab manehanana ngalumayankeun, ngentengkeun, ngaistijakeun, ngaistighfarkeun kana naon? Kana salat. Kadua, yamsahullahu siyamas sholihin. Ciri jalma anu sok ngentengkeun kana salat mah leungit ciri kasolehana, bahkan dianggapna teh jelema hina we. Lamun jelema osok ngagampangkeun kana naon? Salat. Komo meureun jalma anu tara naon? Anu salat. Jadi sinar wajah soleh nanti tina wajahna leungit. Nomor katilu, kullu amalin la yajrullahu subhanahu wa ta'ala alaihi. Setiap amal anu dilakukeun ku manehanana, nah rek sedekahna, rek infakna, rek puasa, rek zakat, rek hajina moal ditarima. Lamun gagampangkeun kana naon? Salat. Bahkan di akhirat pangpayuna anu bakal dihisab ku Allah teh naon? Salat. Nomor kaopatna moal diangkat doana ku Allah tegasna moal dijabah. Jadi sok sanajan urang ngadoa ka Allah tuluy-tuluyan tapi doana moal dijabah lamun ngagampangkeun kana naon? Kana salat. Nomor kalimana bakal dibendung ku sakabeh makhluk anu aya di dunia. Ieu kakara jamaah anu ngagampangkeun kana naon? Salat. Bahkan nomor kagenapna terakhir moal dibere doana sholihin. Jadi jalma anu suka gampangkeun salat mah ketika imam wiridan astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibatil alayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat. Tah moal kabagean doa jami'il muslimina wal muslimat pikeun jalma anu ngagampangkeun kana naon? Kana salat. Tilu, nalika maut yamutu dalilan. Hiji, ketika mautna bakal hina. Jamaah anu ngagampangkeun kana naon? Salat. Kadua, yamutu jai'an. Mautna bakal ngarasakeun lapar ketika sakaratul mautna. Nomor katilu, yamutu atsyan. Bakal ngarasakeun dahaga ketika sakaratul mautna. Sok sanajan diinuman ku cair sapi nu laut, tetap bakal ngarasakeun dahaga. Allah tu amalat itu sibuk fi qabrihi, tuluy tilu ketika di jero kubur, yadikullahu alaihi qabrahu, bakal dirumpekeun pakuburanna. Ieu jalma anu osok ngagampangkeun kana naon? Salat. Nomor kadua bakal dihurungkeun seudeuh neraka kakara di jero kubur. Sementara siksa di kubur lain siksa anu sanyana, eta mah karek DP-na. Da siksa di usanya nama di mana? Di akhirat ke di neraka. DP-na ciri jalma disiksa di kubur itu bakal leuwih parah ke di mana? Di akhirat. Nomor katilu yusallitullahu alaihi subhan, bakal diasungkeun ka eta jalma anu sok ngagampangkeun kana salat teh nyaeta hiji oray anu mana eta oray teh namina oray sujaul akro. Naudzubillahi min dzalik. Tilu deui di poe kiamat nyaeta ku Allah bakal diasupkeun ka neraka jahanam. Kadua bakal ditingali ku Allah kalawan lain paningali rahmat justru pabendu Allah. Nomor katiluna bakal dihisab kalawan hisaban anu banget. Ieu kakara jalma anu osok ngalumayankeun kana naon cenah para bapak? Kana salat. Komo meureun lamun jelema anu ninggalkeun salat. Mudah-mudahan ku ngalangkungan ieu bulan Rajab khusus ieu kang musim kuring anu nyariosna urang sadayana dina ngalaksanakeun ibadah terutama anu dinamian ku ibadah naon? Ibadah sholat. Mudah-mudahan ibadah sholat urang duka sholat anu mana? Sholat anu ditarima usaha ku Allah.
Da geuning buktina urang mah kakarek salat ngucapkeun Allahu Akbar takbir, hate teh geus inget kana paculeun, geus inget kana rameteun, geus inget kana dagangan, geus inget kana pagawean, cucian jeung sajabana. Kakara naon? Kakara takbir. Jadi emang hese salat nu khusyuk teh. Ngan tetap walaupun salat khusyuk hese, tapi urang wajib ngusahakeunana. Solusina kumaha? Minimal ketika urang babacaan lisan urang babacaan salat, hati urang ngamanaan naon anu dibaca ku urang. Acenah teu apal naon anu dibaca ku urang makna jeung artina, atuh cing inget urang teh keur salat anta budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Seolah-olah urang teh ditingali ku saha? Ku Allah. Allah anu ngarizkian urang, nu ngahirupkeun jeung nu ngamotkeun urang ayeuna keur nyembah ka Allah, rek sujud ka Allah, rek ruku ka Allah, rek babacaan, rek nepungkeun hati urang jeung saha? Jeung Allah. Sabab eueuh deui ibadah nu pangnikmat-nikmatna ketika urang ngalakukeun ibadah dibere katenangan dina naon? Dina salat. Lain keur salat teh hayang buru-buru naon? Beres. Rata-rata gitu kan ya, keur salat teh hayang buru-buru naon? Beres. Sayyidina Abdurrahman bin Auf oge anjeunna jalma anu miskin asalna di kota Mekah. Anjeunna jalmi beunghar tuluy miskin tapi jadi beunghar deui. Di kota Mekah ditinggalkeun ku istrina, ninggalkeun hartana demi asup Islam. Hayang penak jeung Rasul ka kota Madinah. Di asup ka kota Madinah disambut ku sahabat Ansor. Maklum sahabat Ansor bahasa nganage isarun wa yusiruna cek Allah. Itu adalah sahabat Ansor. Jadi sahabat Ansor mah milihkeun batur Abdurrahman bin Auf fakir miskin ditawaran toko, bahkan ditawaran pamajikan sabab bisi ngarumas jama anu beunghar. Ngan eta Abdurrahman bin Auf sieun tata genang ka makhluk. Cek Abdurrahman bin Auf nginyeum we modal jeung tuduhkeun pasar di kota Madinah. Abdurrahman bin Auf nginyeum modal dagang di kota Madinah salama 3 bulan jadi pangbeungharna nomor katilu. Salama 1 tahun jadi pangbeungharna nomor kahiji. Kunaon rahasiana ditaroskeun wahai Abdurrahman bin Auf saur Sa'ad? Rahasiana saat eta Abdurrahman bin Auf ka Sa'ad bin Rabi, rahasiana eueuh deui iwati salat. Ketika kuring ngucapkeun takbir Allahu Akbar, dina hati kuring yakin Allah bakal ngabuktikeun kana akbarna. Tadina kuring ayeuna beunghar, tuluy ayeuna miskin, ya Allah, Allah kawasa ngabeungharkeun deui. Ketika Abdurrahman bin Auf ucapkeun takbir Allahu Akbar, hatena yakin kana akbar Allah. Ngan walaupun kuring sukses sedekah jariah panglobana, bahkan cek sapalina riwayat manaon nu populer teh kampakna ge tina emas, dina salat aya sujud. Walaupun urang mulia sukses, tapi tetap ketika urang ngalakukeun salat sirah urang nu sok biasa di luhur kudu aya di handap, rendahkeun diri urang ka Allah, tembongkeun bahwa urang teh makhluk hina di hadapan Allah. Jadi solusi salat mah bener-bener diaplikasikeun dina kahirupan sehari-hari. Hiji, dina salat aya motivasi kahirupan urang bahwa urang ulah leutik hate. Sok terapkeun dina kahirupan sehari-hari dina ngalakukeun ibadah salat teh aya akbar. Tuluy dina salat walaupun urang geus sukses cing ingat ka fakir miskin, sabab urang rendah, urang hina, gampang Allah nyabut kapintaran, nyabut kagagahan, nyabut kabeungharan. Mata urang kudu merendah dina salat aya naon? Aya sujud. Tuluy dina salat terutama dina salat berjamaah aya nuturkeun ka imam, salagi pamimpin bener, imam bener, wajib urang nuturkeun kana jadi naon? Imam. Tuluy dina salat aya babacaan anu mana dina babacaan eta teh isina nauhidkeun diri urang ka Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nyerahkeun diri urang ka Allah, hirup urang, maut urang pasrahkeun ka Allah. Maka lamun urang rek tawakal sebelum ngalangkah usaha dohir, hate geus kudu pasrah ka saha?
ka Allah. Tuluy dina bacaan salat kakara ge ngucapkeun bismi di dinya bakna lapad bismi geus isina bikana makana wa biyakunu mayakunu. Ketika urang ngucapkeun bismillah teh geus ngayakinkeun ku Allah perkara anu geus terjadi, ku Allah perkara anu keur terjadi, ku Allah perkara anu bakal terjadi. Bi bak titik hiji dihandap isarah kudu ngayakinkeun dina hati urang teh bahwa Allah teh hiji datna, hiji sifatna, sareng hiji damolna. Tuluy ba ayeuna diharkatan ku harkat kasra mukasirul qulub bahwa Allah bakal ngameubeskeun hatena jalma-jalma anu tawadu. Ciri jalma anu tawadu teh resep kana narima papatan. Itu isarah ba diharkatan ku harkat naon? Ku harkat kasra. Tuluy ismullah, ismun min asmaillah al-wajibu lidati wajibil wujud. Lapad Allah teu aya di eta lapad Allah khusus pikeun dat anu wajib ayana. Matak dina bahasana ge urang nyuhunkeun teh ka dat anu dinamian ku saha? Ku Allah. Lamun bahasa hukum kieu dina ngalogatana abdi nyuhunkeun ka Allah cek ahli istiarah can kasebut jalmi ahli tauhid. Sabab Allah itu adalah asma. Sementara teu meunang menta kana naon? Kana ngaran. Tapi menta mah kada-kada naon? Kana dat. Saha atuh dat teh nyaeta dat anu dinamian ku Allah. Matak bahasana ge ngawitan abdi naos kana ieu kitab kalawan ngalap berkah ku nyebat dat anu dinamian ku Allah. Matak ieu adalah tauhid dina salat. Fikih geus jelas aya dina salat. Tasawuf geus jelas aya dina salat. Kari urang nerapkeunana matak cing bener salat maka insyaallah hirup urang bener. Mudah-mudahan kungalan-kungan urang ngalaksanakeun ta'diman wa takriman kana hari diisrokeun sareng dimi'rajkeun baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat urang masing diperhatikeun, salat urang masing ditarima ku Allah Subhanahu wa taala cing jadi saksi naon anu digerakkeun anggota badan urang ketika ngalaksanakeun salat. Jaga di yaumul kiamah ulah ngajadikeun siksaan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu pamitan antiasa didugikeun kirang sareng langkung nyuwunkeun hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.